urang tuturkeun bae rakean kaluar kalang. Inyana unggah kamu munggang urut Raden Kumbang Bagusetra. Sejana edek rere, tapi geus kitu dimuduna rakean kaheesan. Heesna meni tibra bari kerek ngajegreg. Rakean hees, heesna kaheesan. Tengah peuting geus deket ka janari rakean lilir. Korejat hudang laju ngadapang deui. Bari matana dikerungkeun nembus poek anu melegmeg. Ceuli rakean anu pangdengena tara bisa kacolongan. Ngadenge sora anu ngaresek anu lalaunan unggah ngadeketan. Laju kupang deuleuna anu seukeut ka deuleu aya nu ngaringkang-ringkangna jelema cangkung gede. Anu ngadeketan bari lempang dodongkoan. Rakean pura-pura hee. Padahal dina nangkubna handapeun beuteungna mah kujang geus pageuh dina peureupna. Reg ngarandeg, nyampeurkeun laju ngarandeg. Laju ngahuaykeun cangkuang lebakeun rakean lima tindakeun. Rakean cicing bae, laju ceuk nu nyampeurkeun teh. Rakean, rakean, ieu kaula, kaula Alkoana anu bareto ditamping ku Raja Tea. Rakean henteu nembal, ceuk nu nyampeurkeun. Rakean, anggeus ulah perang deui ka dia teh. Kaula mah nyaah ku bagusna, nyaah ku gagahna, nyaah ku ngorana. Anggeus ulah dia perang deui, ulah dia deuk ngabelaan di jelema-jelema anu nyembah mata poe. Rakean, rakean laju dia. Sila tutup gerada ngadapang cara maung kumbang ngambu bahaya. Pangdeuleuna henteu lepas ngawaskeun ti anu poe. Kanu keur nangtung sisi cangkuang. Ceuk nu nangtung sisi cangkuang. Rakean, geura mikir. Engke mah beusi kaduhu. Sabab jaga mun kiamat sakur nu teu anut ka tuan sehna. Paraehna teh baris di inuman wedang timah anu ngagolang. Tah kitu rakean. Ceuk tuan seh di nagara Arab. Ceuk rakean bari teu obah dina sila. Kaulah teu percaya. Kaulah teu percaya ka tuan seh. Kasahang omong kituna. Ceuk nu nangtung sisi cangkuang. Nembal naon anu diseja ku rakean. Ka kaula rakean, ka kaula Alkoana. Kaula teu wawuh ka Alkoana. Ceuk rakean. Tilok dia teu wawuh rakean. Apan kaula teh anu ditamping ku raja. Bareto ngaran kaula Jaya Antea. Ceuk rakean nembal naon anu diseja ku Alkoana. Katuan sehna kaula geus henteu percaya. Samingkin ka dia mah. Jaya Antea. Ingat mantakna dia ditamping ku raja. Besi dia anggeus poho. Jaya Antea, ku dia gerak dengekeun. Sabab-sabab Nadia ditamping ku raja. Bareto, di karaton Pajajaran aya nu dipercaya jasa ku raja kaula. Rupana eta jelema meh sarua rupana jeung Prabu Ano. Nyakitu deui dedeganana. Nepieun loba jelema kasamaran. Ku raja inyanyana dijieun purah narima semah nu daratang ti nagara deungeun. Jeng dijieun utusan raja mawa surat jeng anteureun ka raja-raja di tanah sabrang. Lila-lila saban-saban eta jelema mulang deui ti panyabaan. Mudu bae kajadian loba somah jadi baringung. Ejeng lila-lila eta jelema teh mingkin sering indit inyabana ka nyao teuing ka mana. Bebeja ka raja mah deuk ngaronda mariksa wates. Saban-saban inyana mulang somah tambah loba anu barobah malah geus lain hiji dua deui. Nu ngalawan ka pangiwa. Ngalelewa kanu adat tali paranti ti karuhun. Malah aya nu wani. Mutuyut ngucut pager pakarangan anu sangar. Jeung ti peuting maledogan imah puun. Samalah nyaliara aya beja. Yen mun raja Pajajaran terus bae memunjung batu jeung kayu. Sinembah ke mata poe.
negara pajajaran baris lembur ketuhu baris kelaparan uwuh tumbalna. Cenah tumbal hiji-hijinanya eta raja mudu disundatan. Jeng somah sekabehna mudu ngucap hiji mantra. Nubasana lain basa pajajaran, tapi saknya nama. Cek nunyao rahasia na. Eta mantra teh tina hartina sabenerna. Sarua bae jeng mantra pajajaran. Beda soteh ngan wungkul dina basa jeng petakna. Jelema anu nyieun somah pada barobah. Jadi dangka karajana. Jeng mariceun tali paranti ti karuhun. Kuraja teh kanyahoan. Nyaho dia. Jaya antea. Saha ngarana itu jelema. Tapi raja pajajaran raja adil. Raja sabar. Jelema nu julid dea anu ngojok-ngojok somah jara didangka karaja henteu dihukum. Tapi inyana laju ditamping dikaluarkeun tina kalangan bangsa pajajaran. Inyana mudu indit kaluar ninggalkeun dayeuh jeung negara jeung henteu diakude. Tapi diasupkeun jadi kaula kena kalangan lain bangsa Sunda pajajaran. Nyao dia, jaya antea, saha ngaranna eta jelema? Jelema eta ngaranna Jaya Antea. Laju indit nindakna ka pahiliran ka muhara Cihalibung. Sejana deuk cicing di batur-batur nanu asalna ti tanah sabrang. Kusabab dina rupana jeung dedegana meh sarua jeung Prabu Anom. Nya karuhan anu henteu tarenget mah pada percaya ka anu majarkeun yen inyana teh Prabu Anom pajajaran. Anu lolos ti karaton. Padahal anu ngaku-ngaku lolos ti karaton teh adi sakembaran Pandita karaton. Anu ngaranna Pandita Tundapura teh saha? Nyaeta anjeun Jaya Antea. Kusabab ditampingna marengan di jero waktu Sang Hyang Santang keur ngalalana. Nya henteu anu nyarahungeun mah. Marukna mah bener bae. Jaya Antea teh Prabu Anom anu saestu. 20 kali sareun taun Jaya Antea teu katempong. Kabejakeun sabab cek anu nyarah homa inyana aya nu mawa kasabrang ka tanah Arab. Bari ngaku-ngaku Hyang Santang putra raja pajajaran. Dina sareun taun nu katukang aya beja ti paluaran. Yen ka karaton Raja Banten datang Raden Santang Prabu Anom anu mulang ti tanah Arab. Jeung sejana deuk naklukeun Prabu Sepuh Siliwangi pajajaran. Prabu Anom memang mulang datang deui ka pajajaran. Buktina, dia perang di Kipatahunan. Hyang Santang memang datang tapi pian bebela ka raja. Prabu Anom anu saestu ngaranna Hyang Santang Arya Cakrabuana. Tuh ingat, tejauh ti amakna. Keureung ngaluluguan balad pajajaran nu manandeuh ka sahao. Prabu Anom jijieunan ngaranna Jaya Antea. Anu ngarep-ngarep nyelap dina bidadari 40. Jaya Antea. Salikur kali seren taun geus kaliwat. Najan dia geus burayut ku kasenangan tapi kulat penget keneh dina sora dia anu rada serak. Sekali dia dang ka karaja, kaula tetep terpercaya. Tetep terpercaya ka dia. Kaula lain sieun ku pae. Tapi kaula sangek ngalayanan jelema cara dia. Cek Jaya Antea. Nembal naon anu disejak rakean kalang Sunda. Rakean, kaula datang lain edek nantang perang. Tapi ngajak dia hirup dina jaman anu anyar. Abe di mana dia jaga. Anggis pae hirup deui ngeunah-ngeunah di piringku bidadari nu kareulis. Cek rakean, kaula henteu butuh ku bidadari. Montong teuing engke dipae. Ayeuna oge dieukeur hirup pian kaula sorangan oge geus sakitu susah payahna. Cek Jaya Antea. Rakean, dengekeun kaula ngomong. Kaula deuk mere nyaho nu sanyana. Meunang kaula unggah supaya dia ngarti carita kaula. Tapi ti enggon rakean anu poek. Eueuh sora anu nembalan. Cek Jaya Antea. Rakean. Rakean. Kaula rek nyarita nu sabenerna. Rakean. Rakean. Tapi tiruhur mumunggang anu muncur rehe cempling eueuh nu nyora. Jabati sora kaso ka angin. Rakean. Rakean. Dia di mana?
diruhur memunggang jemping bae nu kadengengan seakna sora angin jeung raketna awi pagesre. Dina lebak anu poek laju jayaan tea lalaunan unggah karuhur. Unggah karuhur memunjul. Inyana luak liek tapi diurut rakean tadi ngadepong. Ngan karita pakna wungkul anu masih haneut kene. Ari rakean mah anggeus eueuh. Teu kadeuleu ka mana ngilasna. Cah, urang tuh.